Simkuring ti grup hiji waktos ieu bade mawa beja ngenaan banjir bandang ti Aceh. Sata acan ieu nyaah ngenalkeun diri urang masing-masing. Nami abdi Muhammad Rifat Eka Putra. Nami abdi Dara Alfanafira. Nami abdi Cantika Caningulan. Nami abdi Nathaniel HPS. Nami abdi Anggi Martausyana Huta Galung. Nami abdi Nashwa Zulfa Syahira. Enjoy betul. Wilujeng enjing sadayana, abdi Nathaniel nuju ngalaporkan kaayaan banjir di wewengkon Aceh. Banjir kejadian alatan hujan gede nu turun ti Peting. Abdi Nashwa Zulfa Syahira nambihkan banjir ieu nyababkeun loba imbah ka endemi kucai. Sababaraha warga kapaksa ngungsi ka tempat nu leuwih aman. Banjir kejadian kira-kira tabu 2 peting. Cai walungan ngalimpas kaayaan gancang. Ayeuna petugas keur nulungan warga jeung ngumpulkeun data korban. Nah, aya korban jiwa dina kejadian ieu, Mbak. Sementara teu aya korban nu maot, tapi aya warga nu tatu enteng jeung kaget ku kejadian itu. Pemerintah desa geus nyiapkan tempat pengungsian jeung bantuan seperti dahareun jeung salimut. Salajengna urang bakal ngadangu carita ti warga nu kakanaan banjir. Ayeuna datangna gancang pisan. Abdi teu bisa nyalamatkeun barang-barang di imah. Abdi teh sieun waktu hujan teu eureun-eureun, mugia bantuan gancang datang lah. Warga di Pentang tetap waspada sebab hujan masih keneh turun. Sakitu laporan ti Aceh,